Rasulullah nganjurkan ke para sahabat ketika tedamang berat atau ringan tedamangna seurkeun ngaos surat Ikhlas kulhu. Itu Rasulullah amanah ke sahabat ketika para sahabat kena musibah tedamang, Rasul selalu nganjurkan perbanyaklah bacaan surat Ikhlas. Ari surat Ikhlas naon manana atau kandungan tu surat Ikhlas? Katauhidan, keimanan, kamaripatan, atau bisa disebutkan makna tina surat Ikhlas anu paling inti adalah zikrullahi ta'ala. Zikir ka Allah ta'ala. Ari pangersa apa namanya nuju ka pungkur almarhum Mang Mus tedamang anu luar biasanya di pondok santri, tapi santri kolot. Pak Mus di pondok we hari-hari nate tedamang ribu pisan geus ubar aber ka ditu ka dieu geus diala darah na geus rupa-rupa can cager keneh bae. Ai saur apa teh Mus ayeuna mah tong loba ibadah sejen, tunda heula maca kitab tafsir, tunda heula maca kitab hadis, ibadah-ibadah lain tunda, lakukan sholat fardu jeung sholat sunat anu muakkadna dikir geus Mus. Hari-hari urang dikir cenah. Eta dilaksanakeun geus berbulan-bulan gitunya. Asal dikir lamun keur diuk asa ngalayang bari diuk. Lamun keur nangkuban asa ngalayang bari nangkuban cenah. Kitunya eta ketemuna teh. Jadi duka naon tah? Ngan jelas mah asal dilaksanakeun dikir asa berjalan kita, asa bergerak kita awak teh. Eta haisiat di antaranya haisiat zikrullah ta'ala. Alhamdulillah harita gitunya pernah sehat deui, pernah anjeunna ngalaksanakeun deui tugas nguruskeun pengajian di Pulau Kelapa gitunya. Dari sadaya zikrullah seueur pisan haisiatna. Dikir ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Malah jalma anu keur riado, jalma suluk di jero suluk eta kudu riadoh jeung mujahadah. Ai suluk teh ngalempangkeun hate hayang nepi ka Allah. Pan hate urang mah loba nu nepina teh kana duit, bari teu boga duitna mah. Kana duit teh hate teh nya ujungna teh. Atawa hate urang ngamentokna teh dina pare nu halus. Atau mentokna teh dina dagang, dina bati dagang urang mah. Ta urang asup ayeuna urang kana kelompok salikin ngambah jalan supaya hate urang entukna puncakna hate urang teh aya dina wusul dina dikir ka Gusti Allah. Dagang bari dikir ka Allah, tani terus dikir ka Allah taala. Naon bae profesi urang terus dibarengan ku zikrullah dikir ka Gusti Allah. Mun bareto mah dagang ya ingat kana perdagangan we, da can paham can ngaji urangna. Lamun tani ya ingat kana pertanian we, kumaha rabukna, kumaha obatna, kumaha cara pengolahanana jeung sajabana. Ayeuna mah urang asup kana kelompok jalma anu leumpang hatena hayang menuju ka Gusti Allah taala, disebutna suluk. Tak supaya naon bae lakukeun ku urang entukna teh pernyana dina wusul dina zikir ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Perjalanan anu dilakukan ku salikin pikeun nepina pikeun usulna ka Allah Subhanahu wa taala ti antawisna petuah para ulama anu suluk ka Allah taala nu marifat ka Allah taala jalma anu suluk la budda lisaliki min kasrati riyadati wal mujahadati. Temenang henteu kewajiban anu mutlak keur jalma anu boga harapan hate hayang wusul ka Allah, hayang ma'rifat ka Allah, hayang tajali ka Gusti Allah, kudu ngalobakeun riyadoh jeung mujahadah. Ai riyadoh ngabelajar nafsu, ari mujahadah nongtak nafsu, merangan nafsu. Ari ngabelajar lamun tujuan urang teh ayeuna aya di kaler, sementara urang ayeuna keur ngarep ngidul. Ari belajar mah setik-setik sina ngigir sanenyetan gitu terus
terus muter lila-lila tapi ke tujuan. Itu riyadhah. Ari mujahadah mah sekaligus. Lamun tujuan urang belah kaler, sementara urang keur ngarep ngidul, keur maju ngidul, balikeun sekaligus sina ngarep ngaler. Eta ngaranna mujahadah. Riyadhah anu dilakukan ku para ulama, ku para aulia kakasih Allah, khususna wali abdal, anjeuna ngahasilkeun golongan waliullah wali abdal ngahasilkeun kana predikat kawalian ku sababiah riyadhah, ku sababiah ngabelajar hawa nafsu. Ari riyadhah di jerona aya sabaraha rupa nu kudu dilakukeun. Riyadhah dieusi 4 rupa. Hiji ju teh lapar. Para aulia nyeureurkeun puasa, nyeureurkeun ngosongkeun patuangan anu nepi ka lapar. Eta salah sahiji pagawean jalma anu harep menuju hatena ka Gusti Allah Ta'ala. Lamun urang geus ayeuna teu mungkin atawana kurang mungkin ngalaksanakeun puasa, ngatur pola makan. Pengganti tina pelaksanaan ju puasa lantaran urang teu mungkin kusabab menurut penelitian dokter urang lamun puasa teh tambah sakit seperti penyakit mah upamana lamun kurang dahar atawana daharna lambat teh jadi tambah penyakit. Maka pengganti tina ju eta ngatur pola makan. Maksudnya kumaha? Dahar urang tujuanana dahar teh pikeun ngalaksanakeun ibadah. Jadi dahar urang niatkeun setiap dahar urang, dahar anu waktu dahar atau dahar urang cemilan, setiap urang makan apapun anu masuk kana perut urang anu bakal jadi kekuatan tenaga di urang, niatkeun niat abdi dahar, niat abdi minum pikeun kekuatan ibadah. Lamun ayeuna urang barang dahar niat seperti kitu, eta dahar teh langsung jadi nilai-nilai ibadah. Tuang urang atau ngaleut urang kulantaran diniatkeun ibadah, maka tuang urang sareng urang teh jadi ibadah da niatna ibadah. Ibarin sadaya kulantaran ayeuna dahar urang pikeun kekuatan ibadah, maka dahar urang kudu bisa ngimbangan ibadah dohir jeung ibadah batin, ibadah mahdoh jeung ibadah guer mahdoh, ibadah anu dumuk syarat rukunna jeung ibadah ngalaksanakeun tugas kehidupan urang sehari-hari. Jadi dahar urang teh kudu bisa ngimbangan pikeun ibadah langsung ka Gusti Allah Ta'ala atau pikeun ibadah anu bentukna pagawean. Lamun urang ayeuna hari-hari urang ditakdir sebagai tukang tani, tah dahar urang teh ukuranana lain ukuran 2-3 piring atawana 4 piring, ukuranana teh dahar teh kuat ibadah. Dahar urang 3 piring mana ditambah ngawadang ongko, nah kuat di sawah digawe, tanur kuat, ngarambet kuat, ngarit kuat gitu urang. Ngeun di bawah wiridan peuting kakara diuk kurang leuwih saputeran tasbih koloprak tasbih teh leungit, berarti teu kuat eta teh. Teu kuat di bawah ibadah peuting, kuat dipake gawe, teu kuat dipake ibadah peuting. Ku sabab kitu turunkeun volume makanna, tadina 2 piring ayeuna mah turunkeun 1,5 piring dahar teh. Coba deh ku urang ngarit kuat keneh teu kuat, tandur kuat 1,5 piring teh. Coba deh ku urang ibadah peuting geus kuat teu diuk 2 jam 3 jam peuting, waduh can mampu ya masih keneh ngagoler di wae ngantuk ya, turunkeun deui 1,5 piring, tinggal 1 piring dahar urang. Jadi maksudnya ukuran piring jeung centong nama teh jadi ukuran. Sugan arek genep centong urang dahar teh
tapi dipakai ayeuna ku urang digawe mampu dipakai wirid kuat geus didinya teh naon. Lamun teu kuat ayeuna digawe kuat aya wiridan mah setengah piring dahar teh atawa sapiring dahar teh kuat dipakai wirid ngun dipakai ngaramet mulai teu kuateun kakara meunang setengah jam teh geus diliktik tuur teu kuateun taekeun deui. Jadi kudu ngimbang kan dahar urang teh lantaran tujuanana keur urang ibadah, ari ibadah eta aya ibadah mahdo, ibadah bermahdo, aya ibadah dina digawe jeung ibadah dina ritual langsung, maka si dahar urang teh kudu jadi sabab kekuatan, kuat pikeun ibadah jeung kuat pikeun digawe urang. Lamun urang petani kuat tani, lamun urang jadi pekerja di kantor kuat bekerja di kantor. Eta batas-batas ukuran urang dahar. Jadi kudu aya aturannya dahar urang teh. Sanajan bari loba, lamun tujuan urang laksana teh naon? Dahar teh kuat 2 piring malah nyium deui. Diilik-ilik teh geus dahar geus kokocok sagala geus kokobok. Diilikan teh eueuh samangka, eueuh melon, eueuh cau, eueuh buah-buahan. Acan aja mah cuci mulut nyium deui. Sacentong da eueuh kan eueuh buah cenah. Tapi kuat, pake digawe kuat, dipake wirid kuat kajeun. Kuat nambah di sacentong deui kitu nya. Jadi ukuranana lain ukuran piring, lain ukuran centongan, tapi ukuranana kuat ibadah lantaran dahar urang niatna pikeun kakuatan ibadah. Deui ari dahar teh penyebab utama karena kekuatan tenaga anu aya dina diri urang. Dina nalika urang dahar usahakeun naon ilmu nu geus ketemu ku urang lantaran dahar mah rutinnya prak lakukeun ku urang ketika urang dahar. Dohirna Rasulullah ngatur dahar teh kudu maca bismillah, lakukeun ku urang. Dohirna Rasulullah ngatur makanan-makanan urang teh kudu steril tina pirang-pirang bakteri penyakit, laksanakeun ku urang. Rasul mah luar biasa teh nya apikna katuangan teh. Lamun ayeuna korma jatuh, korma teh jatuh. Henteu bakal langsung dituang, ditingali apa ieu teh bersih atau henteu kitu nya. Selain daripada suci kahalalanana, bersihna oge ku Rasulullah ditingali. Kira-kira itu katuangan bakal numbuhkeun kana penyakit teu dituang ku Kanjeng Rasul. Ya urang ge kitu sami. Katuangan anu diperkirakeun ku urang bakal numbuhkeun kana bakteri atau penyakit dina diri urang ulah dituang gitu ku urang. Tadahar jadi patokan anu utama pikeun lulusna harapan urang tepi hate ka Gusti Allah taala. Kulantaran urang mah masuk dina kelompok salikin dia tadi, segala perkara termasuk dahar kudu dahar urang teh nuturkeun kana aturan suluk aturan salikin. Naon bae dilakukeun kudu jadi jembatan balik ka Allah. Termasuk dahar. Dahar teh kudu jadi jembatan balik ka Allah taala. Jadi suapan demi suapan anu dimakan ku urang ieu kudu jadi penyebab atau kudu jadi jalan usul ka Allah taala. Didawukeun ku para ahli marifat ka Allah tanya, man asraqat bidayatuhu asraqat nihayatuhu. Saha jalma anu moncorong mimitina caang mimitina maka bakal caang tungtungna. Kade caang nu maksud itu nya lain caang patromak, lain caang lampu. Caang teh di mana hate urang ningali makhluk bari katingali Allah nu ngademel makhluk katekadkeun nya. Ningali makhluk nekadkeun bahwa makhluk eta teh pademelan Allah eta teh caang ngaranna. Lamun ningali makhluk bari poho ka Allah eta teh poek ngaranna. Urang ningali diri urang sorangan atau makhluk nu sejen bari teh eling ka Allah poek ngaranna. Lamun urang ningali diri urang atawa anak makhluk sejen, jalma atawa anak makhluk sejen eta teu ningali ka Allah poek ngaranna. Bahayana di mana urang ayeuna ningali makhluk teu ningali ka Gusti Allah taala eta ngaranna poek. Di mana jalma poek di dunia, poek di akhirat.
mangkana fi hadi a'ma, dawuh Gusti Allah Ta'ala nya, mangkana fi hadi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma. Sing ingat ai lolong teh naon teh ningali Allah nya, lolong teh saha jalma anu di alam dunia ieu lolong ningali makhluk teu dibarengan ku ka Gusti Allah Ta'ala, fahuwa fil akhirati a'ma, maka engke di akhiratna bakal jadi jalma lolong, jalma nu teu ningali, jalma poek. Ari di akhirat tempat dua anu paling masyhur, hiji sorga caang, kadua neraka poek. Lamun urang ayeuna poek berarti jadi penghuni neraka, lamun di akhirat urang caang jadi penghuni sorga. Jalma anu di dunyana poek di akhiratna poek, jalma anu di dunyana ningali makhluk bari teu ningali ka Gusti Allah Ta'ala, hakikatna eta teh keur ngaberesan jalan masuk kana nerakana Gusti Allah. Jadi mangkana peri ama fahuwa fil akhirati a'ma. Kembali deui kana urusan tuang tadi, saha jalma anu permulaanana caang eling ka Allah Ta'ala, maka engke di akhirna oge puncakna jadi caang. Man asraqat bidayatuhu asraqat nihayatuhu. Saha jalma anu mimitina caang engke tungtungna caang. Kembali di kana pelajaran, sahaja anu mimitina ngagarap hiji perkara eling ka Allah, maka terus bakal loba eling ka Allah. Dahar ayeuna urang mimitina tuangna maca bismillah, bari urang didinya tajalli sesuai jeung anu penerangan bismillahnya, bismi tajalli asma, Allahi tajalli dat, Ar-Rahmanir Rahim tajalli sifat, ku ayana ayeuna tajalli sifat maka terbacalah ayana tajalli af'al. Jadi bismillah eta komplit tajalliat nu opat. Tepatilah banyak ayat-ayat Al-Quran anu ngumpulkeun kana tajalli nu opat eta. Bismillah ngumpulkeun tajalli af'al, tajalli sifat, tajalli asma, tajalli dat. Urang ayeuna nalika tuang tajalli naon anu kudu urang jelas ningali naon atuh, kumaha kemampuan ilmu urang. Lamun Allah geus maparinkeun kemampuan, urang bisa ningali kadat Allah Ta'ala, tingali keur dahar teh dat Allah Ta'ala. Lamun ayeuna urang dikersakeun ku Allah Ta'ala, mampu teh ningali kemampuan urang dina aqaid, dina patekadan dikersakeun ku Allah, mampu ningali kana sifat Allah, tingali tuang urang teh ieu teh lain urang tapi kakawasan Gusti Allah. Lamun teu aya kakawasan Allah, teu dikersakeun ku Allah, moal dahar ieu. Lain mulut bisa dahar manya, lain lidah, lain bibir. Da jalma loba nu masih lengkap, gigina lengkap, lidahna lengkap, bibirna lengkap, geuning teu bisa daharnya teh dikersakeun mah. Loba jalma anu susah dahar, padahal mah masih kene lengkap alat makanna. Ngan Allah Ta'ala teu nakdirkeun. Berarti jelas-jelas dahar urang keur gering atawa keur cager eta teh kersana Gusti Allah Ta'ala. Lamun urang dipaparinan dikersakeun ku Allah Ta'ala ayeuna anugrah bisa ninggalakan sifat Allah, tuang teh eta teh kersana Gusti Allah, lain gawe urang. Eta ngaranna tajalli sifat urang keur dahar teh, atawana tajalli asma. Saha kurang-kurangna pangrendah-rendahna pinaku sugan ieu mah urang teu bisa ningali kana lamun urang keur dahar teh ningali yen eta dahar teh padamelan Gusti Allah. Lamun teu bisa ningali kana nur afal Allah urang keur dahar, tekadkeun yen eta dahar teh padamelan Gusti Allah. Da cek Allah la yasalu dari fa'lu minal af'al. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah nu nakdirkeun ka urang jeung nakdirkeun kana pakan urang jeung dahar urang teh padamelan Gusti Allah. Mun diaku ku urang jadi bahan kamusyrikan, lamun ayeuna ditinggali eta padamelan Allah jadi bahan jalma wusul atau tajalli ka Gusti. Itu sakurang-kurangna, sakurang-kurangna pangrendahna ningali kana padamelan Allah urang keur dahar teh tah. Lamun teu bisa ningali kana apal Allah, nur apal Allah, tekadkeun bahwa eta dahar teh padamelan Gusti Allah. Itu pangrendah-rendahna. Di mana jalma daharna, awalna daharna geus bisa tajalli, tajalli af'al, tajalli sifat atau tajalli dat, mana wae kemampuan urang dina keilmuan, maka engke bidaya nihayahna wa man asraqat bidayatu asraqatnya itu dina nihayahna antekna tungtungna non tungtungna tina makan kekuatan nu di dahar ku urang teh nasina sayurna buah-buahanana cemilanana eta teh ngabentuk kana energi kekuatan dina diri urang.
Di mana orang teu dahar syariatna maka lemah orang. Tenagaan loba daharna jadi loba tenaga itu umumnya aya oge jelema daharna terus-terusan tapi ngalempreh wae nya tenagaan dasarna daharna mah ketol aya anu kitu ngan umumna jalma nu gede daharna teh rada gede tenagana. Nah jalma nu awalna tadi daharna eling ka Gusti Allah taala engke asrokot nihayatu ujungna energi tenaga anu hasil dahar bari eling bakal babari dipake eling ka Gusti Allah. Sabalikna lamun urang ayeuna tuangna teu bari eling ka Gusti Allah taala wayahna mereket-mereketkeun diri ge hayang eling ka Gusti Allah bakal loba poho terus. Lantaran awalna daharna teu eling. Lamun daharna bahan tenagana bari eling, tuangna bari eling ka Gusti Allah taala, bari tajali ka Gusti Allah taala, insyaallah engke tenaga hasil tina eta makanan anu eling ka Gusti Allah taala gampang dipake eling ka Allah. Lamun teh mah hasil dahar urang nu kamari teh dipake ngaji nak bakal bari eling ka Allah. Dipake ayeuna digawe di sawah bari eling ka